Musa alaihissalam. Kangjeng Nabi Musa alaihissalam ku Allah ditaros, Musa, mun damah anjeun hayang mikahayang anjeun kami nyata Allah hoyong caket leuwih caket ibatan ucapan anjeun kana lisan anjeun, leuwih caket tibatan kreteg hate anjeun kana hate anjeun, leuwih caket tibatan soca panempo anjeun kana soca anjeun, leuwih caket tibatan pangdangu anjeun kana cepil anjeun. Tah Allah teh leuwih caket ka urang teh. Lamun naon eta teh? Lamun anjeun paaksir saur Allah teh. Lobakeun ku anjeun minas salati ala Muhammad. Seueurkeun ngaos sholawat ka junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumawi para aulia Allah kakasih Allah seueur anu diangkat kawalianna teh ku nyeueurkeun sholawat ka junjungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu salajengna i'lam ayyuhal insan, hanyahukeun ku anjeun ai manusia annan nafsal ammarata bisu'i, sanya-nyana nafsu anu marentahkeun kana kagorengan. Iya a'dalaka eta teh musuh musuh anjeun min iblis, leuwih musuh tibatan iblis. Jadi nafsu teh anu aya dina diri urang eta anu merentahkeun ka urang kana kagorengan teh musuh leuwih musuh tibatan iblis. Nafsu anu aya dina diri urang teh menawi urang kedah tiasa ngendalikeun kana nafsu eta. Wa inna ma yataqawwa alaika syaitan bihawan nafsi. Tapi na cenah muatan kana eta nafsu teh naon? Iblisnya setan ku hawa nafsu, kawaran hawa nafsu jeung syahwat. Nah, jadi nafsu kurang digoda ku iblis, kahayang iblis teh bisa disubadanan kurang upami urang teu tiasa ngolah kana nafsu urang. Ku iblis teh ditinggalikeun. Aya jalmi angkat kana beca ajengan jeung jami biasa-biasa numpak kana beca, nalika dina beca cek ajengan eta meuni geulis. Cek rencanana pan kiai na nyebutkeun geulis sagala rupa. Kumaha cek ajengan teh pan normal lalaki resep ningali nu geulis mah. Atuh gedak-gerak udag ah moal di udag mah. Naon sababna? Boga nafsu nu kudu dijaga. Jadi jalmi mah tiasa ninggal geulis hayang geulis, ninggal nu beunghar hayang beunghar, ninggal nu pangkat hayang pangkat, ninggal nu sagala wah teh hayang, wajar manusia. Tapi dijaga, nu bisa ngajaga naon? Nafsu. Rek jalan mana eta teh mencapaina? Nah rek jalan halal atau tapi jalan haram. Lamun teu ngaganggu kana nafsu, sagala we dilaprak. Hayang jalan haram ah teu kudu kawin zina we. Hayang jalan haram ah teu kudu usaha maling we. Hayang beunghar mah. Jadi sagala dihalalkeun sabab eta jelema teu ngaganggu kana teu bisa ngerem kana nafsuna. Ku setan teh dibungkulukeun sagala kanikmatan teh tapi dijaga kurang hawa nafsu. Wa inna ma yataqawwa alaika syaitan bi hawa nafsi wa syahwatiha. Setan cenah ngagoda ka urang teh ku syahwat.